Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wattaqu fitnatan la tusibanna alladziina dzalamu minkum khassah wa'lamu annallaha syadidul iqab. Hadirin hadirat ikhwatul iman, para bapak kali ibu sadaya jamaah jihad ngaji Boyahat Masjid Agung Kabupaten Ciamis bekerja sama dengan PD Persis Kabupaten Ciamis anu kusim kuring dipihormat. Sadacan lebet kana materi kajian sim kuring saja ngadugikeun sababaraha informasi sajabi tadi parantos ngadugikeun ku MC Master of Ceremony bewara anu pergi urang gaunina. Pertama isi mengkuring sapertos biasa panginten sanaos peluang urang kangge infak sedekah di Masjid Agung ge parantos seueur. Nah tadi kengkelin sabaraha paman? Aduh. Namangga kurang berlomba semakin semangat untuk memperbanyak kebaikan, mencari peluang-peluang kita untuk berkesempatan menanam saham investasi wakaf anu sifatna abadi, bukan investasi sementara di dunia. Pan biasana jalmi sok paheula-heula invest teh lamun kira-kira kairong untungna gede gitu. Tukang dagang kan gitunya Pak ya, kira-kira untungna pibadageun invest kira hayata teh jang ayeuna mangga telepat teu jualkeun. Tapi ada invest yang lebih menguntungkan ketika kita bisa berinvestasi untuk kepentingan di akhirat. Wal akhiratu khairu wa abqa. Da di dunia mah sadaya oge bakal dikantunkeun, justru anu abadi mah di akhiratin. Nah, sim kuring di Pesantren Persatuan Islam 109 Kujang masih membuka peluang Bapak Ibu kangge nitip infak sedekah wakaf jariah di pesantren Bapak. Proyek Kapayun Pesantren Kujang bade ngawitan pembangunan asrama. Prasano kadua atas nami karya Imtak perwakilan Kabupaten Ciamis atanapi PD Persis Kabupaten Ciamis. Insyaallah Bapak Ibu anu gaduh maksad hoyong umroh ya Pak, maksad umroh dina tahun ayeuna. Insyaallah travel karya Imtak pimpinan Pusat Persatuan Islam membuka kesempatan kangge memfasilitasi Bapak Ibu ngalaksanakeun ibadah umroh. Nah kangge Kabupaten Ciamis simkuring sareng Bim Hajum parantos booking set kangge kaping 27 Juli. Oke, insyaallah. Margi pemberangkatan umroh di tahun ayeuna aya dugi kalangkung ti 10 pamit telepat pemberangkatan 15 itu sampai ketemu umroh akbar setahun sekali sapertos anu sim kuring kamari angkat sareng 525 jamaah 5 bus payun. Nah kangge Ciamis tos booking set kangge kaping 27 Juli kalayan kuotana 80 jamaah 80 jamaah. Mangga
bilih bade ngiring tiasa gabung sareng Karya Imtak perwakilan Kabupaten Ciamis. Anu peryogi informasi tiasa kasih goreng mangga engke tiasa langsung ke bidang garapan haji dan umroh pimpinan daerah Persis Kabupaten Ciamis Ustaz Jadi Mulyadi mangga. Sok naroskeun ongkosna sabaraha cenah nya. Nu atos-atos reguler itu Pak, reguler ya. Mekah Madinah 9 hari itu kisaran sekitar 37. Ayo nu sok nyebatkeun awis cenah nya. Nu sanes mah aya 32, aya 27, aya Pak. Nu 20 juta ge aya. Kirang ti 20 juta aya gitu nya. Nah, tapi ari pangaos mah engke akan sebanding dengan fasilitas yang kita dapatkan. Fasilitas kumaha pangaos. Nah itu. Dan sanes oge gitu. Upami fasilitasnya setara dengan Karya Imtak yang 37 itu ya sama pangaosna sakit. Aya nu 32 bahkan 27. Paneta teh kadang Pak pesawatna model kumaha? Transit atana pinte. Terus hotelna di mana? Nah, itu akan mempengaruhi. Nah, jadi supados tidak dianggap awis dari akomodasi mah engke pangaos teh sesuai dengan fasilitas yang kita dapatkan. Aya 27, 32 misalnya, aya transit heula Pak. Ka Malaya, ka Singapura atanapi ka mana eta teh lumayan menyita waktos. Pami di Karya Imtak rata-rata dengan pesawat Saudi itu direct langsung ke Jeddah. Henteu kedah transit heula. Da transit teh lumayan capek Pak. Lumayan capek. Sim kuring kamari waktu ka Mesir ya. Waktu ke Mesir, Indonesia Mesir itu ente langsung ke Kairo, tapi transit heula di Abu Dhabi. Lumayan eta teh, kedah lungsur heula di bandara, sadaya disanakan barang-barang margi gentos pesawat, kedah ngantosan langkung ti 5 jam eta teh. Bahkan aya sampai hampir setengah hari itu harus menunggu ketika transit. Nah itu. Eta panginten sakedik bewara sajabi ti insyaallah urang sakedap teh bade mayunan sasi Dzulhijjah Bapak Ibunya bade nyiapkeun kangge kurban anu tatan-tatan kangge kurban mangga gitu nya tos gaduh tabungan disiapkeun ti tahun kamari mah siap mangga ke kangge umroh tatan-tatan jangan keneh mangga kangge menabung mangga cekap sakitu Bapak Ibu ikhwat iman rahimakumullah. Urang lajeng Bu, Ibu, siap? Naon? Para wargi sadaya ikhwatul iman rahimakumullah. Syekh Yunus Yusuf, seorang ulama asal Timur Tengah. Ada yang menyebutkan dia itu seorang ulama asal Suriah. Anjeunna kantos membuat sebuah ilustrasi aya hiji riwayat cenah Pak. Nalika tilu jalmi anu dianggap dan mengklaim diri paling bejat, paling zolim, paling sadis, mereka berkumpul. Kemudian mereka berdebat dan saling klaim bahwa dirinya lah orang yang paling zalim itu. Dirinya lah orang yang paling sadis dan paling biadab. Anu leuwih zalim tibatan dirina sorangan. Nah jadi anehnya Pak, ieu mah jalmi bangga teh lain ku kahadean, tapi ku kajahatan. Cek anu saurang eueuh deui jelema anu pangjahatna mah iwal ti kaula. Cek anu kadua moal pasti kaula jelema anu paling jahat, paling biadab. Cek anu katilu moal mungkin kajahatan, kebiadaban aranjeun pasti bakal eleh kukuring. Napikeun ngabuktikeun saha di antara tilu jelema anu tadi anu dianggap
pangdolimna, paling biadab, paling bejat moralnya, paling sadis itu. Kalau resan ayah ibu-ibu tos sepuh keluar mapah, bahkan mapah naoge tos rerempo da geus kolot Pak, geus nini eta teh. Nah kuno saurang tadi Pak di deketan geus deket si nini tadi ditenggel pananganana, ditemprang sampeanana nepi ka nguduprak moloboran getih terus pingsan. Cek no kahiji tempok ku aranjeun teu aya bukti yen kuring teh jelema anu pangbiadabna. Nini geus kolot teu bisa walkaya ku kuring disiksa. Cek anu kadua Bapak Ibu can sabaraha nya tong wakaagul disampeurkeun Pak ibu-ibu tadi teh dibanjur. Kunaon dibanjur? Ku cai. Nah kunaon matak dibanjur? Nah, sabab pingsan Pak. Maksudna mah sudah sadar sina hudang deui. Nah tos sadar tos gugah deui Bu ditenggel atau leuwih tarik kuno kadua teh ngajoprak deui pingsan deui. Cek anu kadua tempo kalakuan kuring naha kalakuan siga kieu teh cukup pikeun nyebutkeun kuring jelema anu pangbiadab tibatan aranjeun. Tangga Bandungan dua baladna Pak melakukan kezoliman bersikapnya sadis terhadap seorang wanita tua yang tidak bisa berbuat apa-apa nepi ka nguduprak pingsan moloboran getih nu katilu teh kalah emprak ajerag-ajeragan koreh lamun kitu eueuh deui jelema anu pangdolimna, pangbiadabna, pangsadisna iwal ti kaula dibandingkeun jeung aranjeun. Anu dua teh paheran keheula cenah. Anjeun bisa ngaku pangdolimna, pangbiadabna kumaha pan anjeun macan ku kumaha eta teh. Kami mah geus bogoh neunggelan ini siga tadi. Nu kahiji nu kadua geus pingsan dihudangkeun deui, ari maneh gawe naon cenah. Maka cek anu katilu apal teh marane. Saha nya? Nini anu geus kolot nu geus teu bisa walakaya disiksa ku aranjeun haban nepi ka ditenggelan pingsan nepi ka 2 kali eta teh hudang-hudang. Apal teh saha eta teh? Eta teh indung kuring. Kuring nyaksikeun indung sorangan disiksa, dizalim, dianiaya nya ku batur dengan begitu sadisnya ku kuring diantep teh dibelaan. Cik kira-kira leuwih sadis keneh maraneh atau leuwih sadis keneh kuring? Kartos Bu? Kartos? Kumaha? Bapak Ibu ikhwati iman, Syekh Yunus Yusuf ketika beliau membuat ilustrasi orang-orang jahat seperti tadi teh Pak, ketika beliau hendak memberi, beliau menyebutkan ilustrasi yang beliau buatkan untuk seorang nenek-nenek yang sudah tua yang tidak bisa berbuat apa-apa anu teu walakaya tapi pada nyiksa teh tah eta teh dulur urang di Palestina. Haben we dari dulu sampai hari ini mereka tidak pernah berhenti melakukan perang, melakukan kejahatan perang, melakukan kedoliman, melakukan kebiadaban, berperilaku sadis terhadap warga-warga muslim di Palestina. Sampai banyak orang-orang tua yang bukan tentara, para wanita, anak-anak yang menjadi korban. Sudah berapa juta sejak meletusnya perang itu Pak. Terus hari jalma jahat anu kadua saha? Eta teh Amerika Pak. Dan sekutu-sekutunya yang terus mensupport orang-orang Yahudi Zionis untuk melakukan kejahatan terhadap warga Palestina sampai hari ini. Ari anu katilu saha Pak? Anu katilu adalah bangsa Arab dan kaum muslimin dimanapun yang hanya bisa diam menyaksikan kezaliman di hadapan mereka.
Nah, saur Syekh Yusuf tadi dalam ilustrasi itu bahwa ada orang yang paling jahat, ada orang yang paling biadab, ada manusia yang paling sadis, padahal dia bukan orang yang melakukan kejahatan dengan tangan, bukan orang yang melakukan perbuatan sadis dengan perilakunya, tapi dia tidak melakukan perbuatan apa-apa, tapi membiarkan kezoliman di hadapannya. Nah, jadi Pak, aya jelema anu leuwih dolim, leuwih jahat teh bukan pelaku kejahatan, Pak, tapi orang yang baik-baik bisa jadi. Jelema soleh, Pak, bisa jadi, tapi ngantep kadoliman, tidak pernah dilakukan perubahan. Kemunkaran, kemaksiatan tidak pernah dicegah oleh dirinya, padahal dia tahu itulah orang yang paling sadis, paling biadab, paling dolim. Tamatak di dinya, Pak, ngalangkungan ilustrasi siga tadi. Kadang simkuring asana rasa dosa gitu nya. Wargi orang di gitunya, sementara kita tidak bisa berbuat apa-apa. Apa eta teh jahat, apa eta teh dolim, tapi kita tidak bisa melakukan apa-apa. Tamargena untuk berlepas diri, Pak, dari tanggung jawab itu, bagi kita sebagai seorang muslim tidak ada kata tidak peduli dengan penderitaan kita di Palestina. Itu tanggung jawab kita semua. Bukan hanya tanggung jawab mereka ketika warga-warga muslim di Palestina sampai hari ini selalu siap untuk berperang menghadapi kaum Zionis yang tidak pernah berhenti menzalimi mereka. Itu bukannya tanggung jawab mereka, tanggung jawab orang oge, Pak. Namun sebabnya ketika mereka menghadapi kebiadaban orang-orang Yahudi Zionis Israel, orang-orang Palestina, warga-warga muslim di sana, saudara-saudara kita itu, Pak, mereka bukan hanya ingin mempertahankan hak-hak mereka sebagai manusia. Mereka bukan hanya ingin mempertahankan tempat tinggal mereka yang akan direbut oleh orang-orang Yahudi Zionis itu, tapi mereka punya kewajiban dan merasa punya tanggung jawab untuk mempertahankan simbol keagungan Islam, naon kota suci Yerusalem dan Masjidil Aqsa di Palestina. Kantos sing goreng dipayun moningakeun apa? Itulah yang menjadi alasan kenapa kaum muslim di Palestina sampai hari ini tidak pernah berhenti untuk terus mempertahankan wilayah Gaza Palestina itu. Tidak tinggalkan tempat itu. Sablah mun ditinggalkeun mah urang Yahudi bebas. Pan pernah ayatnya, Pak, satu kaul ustad tuh yang mengatakan cenah orang Palestina kacapek-capeknya perang yang hadapan orang Yahudi tiba heula, padahal mah keneh pindah we. Ya, aman-aman pan pindah mah teu kudu capek perang, teu kudu ngariripuh maneh, pan kitu nya. Ternyata beda, Pak. Apa yang dinyatakan oleh ustad itu dengan apa yang semangat warga Palestina untuk mempertahankan wilayah itu. Jadi sekali lagi orang-orang Palestina, warga muslim di Palestina ketika mereka terus mempertahankan wilayahnya, itu bukan semata-mata untuk mempertahankan hak hidup mereka sebagai manusia terjajah, apa bukan? Tapi juga mereka ingin tetap mempertahankan simbol dan keagungan Islam, apa Masjidil Aqsa itu. Kan Masjidil Aqsa itu termasuk satu di antara 3 masjidnya suci dan 3 tempat suci. Selain kota Mekah dan Madinah dengan Masjidil Haram dan Masjid Nabawinya, gitu. Jadi Masjidil Aqsa termasuk satu masjid. Lamun orang tiasa ziarah, tiasa ibadah kayak masjid, Pak, nilai ibadahnya berbeda jeung salat di Masjid Agung ieu. Sami seperti ya berbedanya nilai ibadah salat kita ketika kita melakukan salat di Masjidil Haram dan di Masjidil Aqsa. Nabi kantos meningakeun dina hadis, salatu fi masjidi hada afdalu min alfi salatin fi masiwa. Ari salat di masjid kuring ieu teh, di masjid kuring masjid mana, Pak? Masjid Nabawi, masjidna Nabi, margi Nabi nyarios di masjidna. Salat di masjid kuring ieu teh leuwih alus tibatan 1000 kali salat dibandingkeun jeung di masjid-masjid anu sajen. Illa fil Masjidil Haram, kecuali di Masjidil Haram. Talamun di Masjidil Haram mah saur Nabi nya
sami sareng atanapi langkung musai min alfi mi'ati sholatin tibatan 100.000 kali sholat. Jadi upami urang sakali sholat di Masjidil Haram Pak, lamun di Masjid Agung Ciamis mah kudu 100.000 kalieun eta teh. 100.000 kali Pak, lamun ngitung anu wajib sabaraha tauneun dah. Bapak Ibu, lamun sakali sholat urang punten. Lamun sadinten urang sholat nu 5 waktos. 5 kali sadinten sholat Pak. Lamun sasasi sabaraha kali? 150 kali sabulan teh nya Pak. Kali 30 tuh. Lamun sataun sabaraha kali? 1.800 Pak. Jadi nu wajib sapoe 5 kali, lamun sataun teh urang kudu 1.000 bakal menang 1.800 kali sholat. Lamun 10 tahun sami sareng 18.000 kali sholat. Lamun 20 tahun 36.000 kali. Lamun 30 tahun Pak 54.000 kali. Lamun 40 tahun 72.000 kali Pak. Lamun 50 tahun 80.000 kali. Tuh, geus 50 tahun sholat oke Pak, can nepi 100.000. Berarti lamun urang hayang menang nepi ka 100.000 kali sholat teh kudu leuwih ti 50 tahun urang geus biasa sholat Pak. 100.000 kali sholat di masjid ieu da, di Masjidil Haram cekap sakali Pak. Margina tadinya Pak anu hajian, anu umrohnya sholat di Masjidil Haram tah sabaraha kali Pak, jigana cukup saumur hirupeun. Mata geuning aya Pak anekdot tuh anu balik hajian kuring mah geus teu kudu sholat ayeuna mah kunaon nya. Masjidil Haram 100.000 kali nya, di Madinah 1.000 kali nya. Kudu naon deui cenah sholat urang. Geus leuwih ti cukup surplus. Nah eta keutamian masjid-masjid itu. Dari saur Nabi Masjidil Haram sami sareng 100.000 kali, di Masjid Nabawi sami sareng 1.000 kali, tadi Masjidil Aqsa mah sami sareng 500 kali. Nah itu 3 masjid yang memiliki keistimewaan di saat kita mau melakukan ibadah sholat di situ, berbeda dengan masjid-masjid yang lain. Margina saur Nabi la tusaddur rihal illa fi salasi masajid cenah. Anjeun teu meunang teu kudu maksakeun cenah. Rihlah ngajugjug ka hiji tempat, ka hiji masjid, bade ziarahnya, ngadatangan masjid dengan tujuan rek ibadah di situ, kemudian mengharapkan keutamaan dengan melakukan sholat di situ, kecuali di 3 masjid. Hiji Masjidil Haram, 2 Masjid Nabawi, anu katilu Masjidil Aqsa. Ka masjid saja mah ulah niat rek menang keutamaan ibadah di ditu. Nah, ya Pak orang ke Aljabar teh nya, Bu. Terus salat di ditu nya. Kaing padilah teh pas salat di Masjid Aljabar. Teu aya sarua jeung di Masjid Agung Ciamis. Nah, jadi engke urang anu dianjurkeun sok ziarahan datangan masjid gitu. Ziarahan datangan masjid terus ibadah di dinya anjeun bakal menang kautamaan ngan di 3 masjid. Pak di luar itu tidak ada. Tidak ada. Tamargina lamun aya umroh plus ziarahnya Pak. Pan sekarang umroh itu ada plus ziarah plus wisata, umroh plus Turki, umroh plus Palestina, umroh plus Mesir. Nah, maka yang paling afdal itu umroh plus Aqsa, Palestina. Umroh plus Aqsa. Daripada ke Turkinya mending ke Aqsa. Ya, sholat di Masjid Hagia Sophia itu, Masjid Biru itu di Turki yang fenomenal itu. Sholat di dinya mah tidak ada keistimewaan. Sarua aja sholat di dia gitunya. Itu lebih afdal sholat di Masjidil Aqsa. Jadi
Jadi kalau hari ini warga-warga muslim di Palestina, saudara-saudara kita tetap bertahan menghadapi kebiadaban kaum Yahudi Zionis, itu bukan semata-mata untuk mempertahankan hak mereka sebagai manusia. Bukan semata-mata untuk mempertahankan tempat tinggal mereka yang dijajah oleh orang bangsa Yahudi itu. Tapi mereka lebih dari itu ingin mempertahankan simbol keagungan Islam, adanya kota suci Yerusalem dan Masjidil Aqsa. Jeung ieu teh tanggung jawab urang oge. Margina lamun urang teh tiasa ngiring kaditu zumping berbaris bersama pasukan-pasukan pembelanya Masjidil Aqsa menghadapi kaum Zionis. Dan memang rasanya tidak mudahnya, Pak. Orang yang gabung berjuang, bahkan banyak informasi saudara-saudara kecil bahasa teh kudu cenah kada teh kudu kada. Kalau ngaragokan eta teh. Teh kudu kadieu. Jeung memang inditna ge ribet paripuh ka ditu. Kudu ka mana jalan. Minimal, Pak, ketika mereka butuh bantuan, bantulah kita. Ketika mereka butuh donasi, donasikan sebagian apa yang kita punya untuk mereka. Sekarang banyak lembaga-lembaga yang siap memfasilitasi donasi kita ke Palestina, termasuk LAS Persatuan Islam, insya Allah selalu siap untuk memfasilitasi kita. Upami orang di sana hoyong majian bantosan disampaikan sudah beberapa kali sampai bantuan lewat LAS Persis ke Palestina, itu ada dokumentasinya. Nah, itu dugi Pak, insya Allah Pak itu. Kan tenang bantosan orang yang begitu sangat dibutuhkan. Malahan gening kamari sasi Ramadan menyapa dan beberapa bulan sebelumnya warga Palestina itu didera kelaparan. Sampai mereka harus mencari makanan karena tidak ada pasokan makanan, lebih kangaprak ka padang pasir. Lamun urang mah pangaprak haleuweung eta teh nya. Milaria naon kira-kira nu masih kena tiasa dituang, cep paribasa bubuahan tatanggalan aya kene eueuh mah dadaunan we jujukutan eta teh. Sampai hadir, mereka datang ke padang pasir tidak menemukan apa-apa kecuali ada pohon kaktus, Bu. Terang kaktus nu carucukan dibeset di alat tengahna ditaruhan. Sampai seperti itu. Paling tidak itu yang kita lakukan. Atau paling minim, Pak, jangan berhenti kita mendoakan mereka untuk memberikan support, untuk memberikan dukungan supaya mereka diberi keteguhan, kesabaran dalam menghadapi kebiadaban orang-orang Yahudi Zionis itu. Termasuk tenanaonlah kurang doakeun supaya orang-orang Yahudi Zionis dilaknat gitu. Bahkan kemarin waktu di Mesir Pak simkuring unggal salat subuh anu kunut itu selalu isinya doa tentang Palestina. Setiap hari doa tentang Palestina. Nah itu panjang doa nanti. Tayata para wargi sadaya. Jadi ketika tadi Syekh Yunus Yusuf membuat ilustrasi tentang orang-orang yang paling biadab, kata beliau, bisa jadi ada orang yang paling jahat, dinilai paling biadab, paling dolim itu bukan pelaku kedoliman, Pak. Tapi mereka yang tidak berbuat dolim, tapi malah membiarkan kezuliman itu ada di hadapan dirinya. Tamargina dalam konteksnya, bagaimana sikap kita ketika menyaksikan nasib saudara-saudara kita di Palestina, maka kita tidak bisa diam. Paling tidak berikan support, dukungan, kasih donasi, tidak pernah berhenti kita berdoa. Bisi urang disuhunkeun pertanggungjawaban ku Allah, Pak gawe naon cenah anjeun. Ngantep dulu anjeun didolim ku jalma-jalma kafir cari cimbae. Nah lebih luasnya Bapak Ibu ikhwatu iman dalam konteks dakwahnya Pak. Nah itu. Kan ya bagian tina dakwah oge nya Pak mencegah kemunkaran dah gitu. Dalam konteks dakwah ternyata ada orang yang bisa dikatakan lebih maksiat, lebih munkar Pak. Bukan pelaku kemunkaran itu. Tapi bisa jadi orang-orang yang diam di saat kemunkaran merajalela di hadapan dirinya. Tamatak ya tugas orang sebagai kaum muslimin, sebagai hamba-hamba Allah, sebagai orang-orang yang beriman Pak, hirup bener jang sorangan teh cekap ya Pak. Bapak Ibu, ketika kita sudah menyatakan diri sebagai orang muslim, aslamtu lillahi rabbil alamin,
Urang masrahkeun diri ka Allah, wajib teu hukumna urang taat kana syariat Allah, Pak? Wajib? Wajib. Lamun ngaku Islam, maka urang kudu siap diatur jeung kudu siap ngalaksanakeun syariat Islam. Mangga timiti urusan akidahna, urusan ibadahna, urusan muamalahna nya. Praktekeun Islam teh Pak dina kahirupan sapopoe. Buktikeun kaislaman urang teh ku ngajalankeun syariat Allah. Tapi saatosna urang tiasa kafah misalna dalam berislam, urang can anggeus Pak tugas hirup teh. Urang masih gaduh kewajiban nu sanes naon? Pikeun ngaislamkeun jelema nu can Islam sing bisa Islam siga urang. Pikeun ngajak iman jelema anu can iman sina beriman siga urang. Pikeun ngajak taat jelema anu maksiat Pak sing jadi manusia-manusia yang taat beribadah kepada Allah siga urang. Pikeun nyolehkeun nya Bu jalmi-jalmi anu can saroleh sing soleh siga urang. Pikeun ngajak jelema anu tara ka masjid sing daek ka masjid siga urang. Ngajak jelema anu teu beukieun salat nya Pak sing resepen salat siga urang. Ngajak jelema-jelema anu hese nya datang ka majelis ilmu nya, hese datang ka pangajian sing daekeun ngaji siga urang. Eta tugas urang salajengna Pak. Itulah dakwah. Amar ma'ruf nahi munkar. Tangalaksanakeun tugas dakwah ieu panu teu gampil teh. Sim guring sok nyebatkeun kieu. Dalamun urang dina Islam teh nya Pak asal bener jeung soleh sasoranganeun mah sigana rada meueusan gampil Pak. Ya Pak. Jadi lamun urang dina Islam teh asal bener urang weh gitu. Batur mah kumaha karep teuing eta mah. Teu paduli teuing urusan manehna jeung pangeran gitu. Gitu. Jadi lamun urang soleh teh Pak asal jang soranganeun sigana urang teh hese teuing Pak. Tanu hese mah tati Pak. Urang geus soleh teh kudu bisa nyolehkeun batur, urang geus bener kudu bisa memener batur. Urang geus taat kudu bisa ngajak taat ka batur. Urang rajin berjamaah kudu bisa ngajak berjamaah ka batur. Urang jadi rajin ka pangaosan siga kieu kudu daeknya, kudu bisa ngajak nu tresep ngaji sing daek ngaji siga urang. Tah ieu teh gampil atuh. Laras Bapak Ibu. Laras Bu. Jempling kieu. Laras? Naon? Dakwah itu tidak mudah. Nah sekarang tugas dakwah ieu nya Pak. Anu jadi tugas risalah para nabi para rasul ti kapunggur sampai hari ini dilanjutkan oleh para pewarisnya yaitu para ulama. Dakwah itu tidak mudah. Namun mari kita dakwah tidak mudah Pak. Beresiko dakwah. Beresiko. Pan upami urang kalebet jalmi sok rajin gura-geureuh curang care guang geuing tina perbuatan dosa jeung maksiat harus siap menanggung resiko. Harus siap menanggung resiko. Lamun teu diajak gelut nya Pak minimal dibaeudan kan gitu. Sok geura urang ngageungeureuhkeun tatangganya nu masih kene resep kana Bang Emok Pak. Nya ayeuna pinjol gitu. Pan digeungeureuhkeun ku urang teh lain narimakeun jeung nganuhunkeun loba namanya Pak. Tapi sok malik-malikeun eta teh. Lah cenah siga di dinya wae mere ninjem ka kuring. Pan kitu eta teh. Padahal ku urang we palain teh diinjeman eta teh osok diinjeman mah. Ngan sakapeung jadi bosen Pan. Hayang we ninjeman mah ya henteu Pan. Ari ka Bang Emok mah ditagihan nu ngalpoe mayarnya Pak, ari nginjem ka urang teu mayar-mayar gitu. Pan eta teh junitai ngaranna Pak. Kan junitai teh bahasa. Bahasa kolot baheula kita junitai cenah.
kesebelen gitu ya. Ke orang mah ditulungan, dibantuan, tapi nyapa itu. Beresiko dakwah. Maka upami orang membaca sejarah para dakwah, para nabi, para rasul dari dulu sampai terakhir Nabi Muhammad SAW, itu semua Pak. Tidak ada Pak ketika Nabi berdakwah menyampaikan risalah Allah kepada kaumnya, kemudian si Nabi Rasul itu langsung disambut dengan meriah, dengan penuh kegembiraan, dihamparkan karpet merah, dikalungkan bunga Pak, sebagai sambutan baik kepada Nabi dan Rasul yang diutus. Teu aya Pak, mangga tinggal ini Al-Qur'an. Mangga sejarah para nabi, para rasul. Semua nabi dan rasul yang menyampaikan risalah Allah ketika datang kepada kaumnya untuk mendakwahkan Islam, itu pasti akan berhadapan dengan sikap keras kaumnya yang tidak percaya kepada nabi dan rasul itu. Minimal Pak bakal dibohongkeun eta. Lamun tadi perangan Pak minimal dibohongkeun, tadi percaya didustakan, bohong maneh mah. Wadul gitu Pak. Mangga dina Al-Qur'an, bahasa Al-Qur'an sama. Kazzabat qablahum qaumun Nuh, kazzabat Adun, kazzabat Samud, kazzabat ashabul Aikah, kazzabat qablahum qaumul Lut. Itu. Baheula kaum Nabi Nuh ngabohongkeun ka Nabi Nuh. Kaum Nabi Saleh ngabohongkeun ka Nabi Saleh. Kaum Ad ngabohongkeun ka Nabi Hud. Kaum Sodom, bangsa Sodom ngabohongkeun ka Nabi Lutnya. Bangsa Madian ngabohongkeun ka Nabi Syuaib. Nabi-nabi itu ketika dakwah didustakan oleh kaumnya, tadi percaya lah bohong maneh mah. Hoax bahasa kiwarimanya. Itu. Disebut jelema gelonya. Disebut teling, disebut tukang sihir dan sebagainya, itu cacian yang disampaikan oleh kaum para nabi, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai Nabi Pak merasakan Pak, ada perasaan sedihnya Pak, ada perasaan galaunya itu, ada perasaan naonnya Pak, merasa terganggu, ternyaman. Ketika kaum Quraisy, kaumnya sendiri yang mendustakan beliau di saat Nabi menyampaikan risalah Allah. Kenapa merasa tidak nyaman? Nabi teh dianggap pendusta. Padahal selama ini Nabi Muhammad dikenal oleh bangsa Quraisy sebagai orang yang dipercaya. Dugi ka diberi gelar naon? Amin Pak Rasul. Tapi kari-kari Rasul dakwah dibohongkeun. Siga orang Pak disebutnya, orang tetara ngabohong Pak lah, bohong maneh mah. Nyeri hati itu. Paling tidak kan orang geuning maneh nyebutkeun bohong. Pak orang teh ngabohong. Nabi pun ada perasaan seperti itu. Manusiawi. Letak dina surat Fatir dan beberapa ayat yang lain, surat Fatir ayat ke-4. Allah mengingatkan, wa iyukadzibuka faqad kudzibat rusulun min qabli. Lamun maranehna orang-orang Mekah, kaum kafir Quraisy, Muhammad yukadzibuka, mendustakanmu, faqad kudzibat rusulun min qabli. Tong aneh. Da rasul-rasul sati acan anjeun baheula oge sarua dibohongkeun ku kaum. Nabi Muhammad sakit hati ketika didustakan oleh orang-orang Quraisy. Sebelumnya kan Nabi Muhammad disebut amin. Dan itu terjadi kapan? Di saat Nabi memproklamirkan diri sebagai Rasul secara terang-terangan, yang punya kewajiban untuk memberikan peringatan kepada orang-orang Quraisy supaya meninggalkan kemusyrikan itu. Karena itu terjadi pertama kali ketika Nabi mengumpulkan orang-orang Quraisy, bangsa Quraisy beserta tokoh-tokoh masyarakatnya di Bukit Sofanya, Pak. Tiasa orang ngaos ingat sejarah. Kan dakwah Nabi teh pertama dilakukan dengan sir, Pak. Sembunyi-sembunyi, itu langsung terang-terangan, Pak. Door to door. Ditawiskeun Islam teh masing-masing diketrokan pandoi. Diterangkeun taya Islam. Kemudian masuklah beberapa orang dan kolega-kolega dekat Rasulullah, termasuk keluarga Siti Khadijah, Abu Bakar As-Siddiq, kemudian termasuk Bilal bin Rabah, Zaid bin Harisah. Yang oleh Al-Qur'an orang-orang itu yang disebutnya as-sabiqunal awwalun. Orang-orang yang pertama masuk Islam. Nah, dakwah secara sir itu berlangsung sekitar 3 tahun. Setelah itu datang perintah Allah.
Di surat Al-Hijr ayat 104. Fasda bima tu'maru wa a'rid 'anil musyrikin. Sok tepikeun ku anjeun Muhammad nya. Naon wae anu geus diparentahkeun ku Allah ka anjeun jeung tong paduli jeung sikap jalma-jalma anu musyrik. Pan sateu acana mah Pak Rasul teh masih keneh mempertimbangkan kumaha lamun kuring nyampaikeun dakwah. Kumaha lamun kuring ngageung ka musyrikan. Kumaha lamun orang-orang kafir Quraisy diajak pikeun bertauhid ninggalkeun agama nenek moyang mereka. Masih banyak pertimbangan. Maka ketika datang perintah fasda bima tu'maru wa arid 'anil musyrikin, maka Rasul sampaikan dengan terus terang. Dikumpulkanlah orang-orang Quraisy beserta tokoh masyarakatnya di Bukit Sofa itu. Nah sateu acan Nabi dakwah teh Pak. Nabi masih kena ingin menguji kepercayaan mereka terhadap beliau. Cek cenah lamun kuring ayeuna nyarita yen disatukangeun Bukit Sofaya bakal aya pasukan anu rek nyerang urang gitu. Anjeun percaya teh kana omongan kaula? Maka cek bangsa Quraisy Pak, percaya. Masih percaya pas saat itu? Percaya. Nah sababna, sabab kami teu pernah manggihan anjeun bohong Muhammad. Kamu bukan pendusta. Lain tukang nyebar-nyebar hoax ya Pak. Lain tukang ngeprank kawan kawan. Bukan pendusta, kamu orang yang jujur, orang yang bisa dipercaya. Nah, terus lamun kitu cenah. Ini kuring teh nya. Boga tugas pikeun naon? Nadhirun wa basyir. Menyampaikan peringatan dan kabar gembira. Jadi anjeun ti aranjeun ti ayeuna keneh kudu ninggalkeun kamusyrikan, ninggalkeun kabiasaan nyembah-nyembah berhala, jeung kudu balik kana ajaran tauhid agama nenek moyang kita, nyaeta agama Nabi Ibrahim alaihissalam. Tanalika Nabi ngawitan dakwah siga kitu orang-orang kafir Quraisy rame banget. Termasuk paman Nabi anu namina Abu Lahab langsung nyarita tabbalaka ya Muhammad alihada jama'tana, cilaka silaing Muhammad ngan jangkikiran cenah maneh ngumpulkeun kami teh. Kemudian kan langsung lungsur dawuhan Allahnya pas surat Al-Lahab menanggapi pernyataan Abu Lahab itu, tabbat yada abi lahab. Nah sejak itulah Pak orang-orang Mekah memusuhi Rasulullah. Satu acana mah Pak aman-aman baiknya Pak. Aman-aman baik. Nabi begitu sangat dihormati. Nabi begitu sangat disegani. Nabi tetap dipercaya. Kari-kari Nabi dakwah. Kemudian orang-orang kafir Quraisy berbalik benci kepada Nabi. Anu tadina resep jadi cecep, anu tadina percaya jadi teu percaya, anu tadina biasa-biasa geuleuh ningali Rasul teh Pak. Bahkan terus berupaya mengganggu dakwah. Dicaci maki, dihina ya. Diganggu setiap mereka ibadah sampai diusir, bahkan sampai diancam harus dibunuh. Itulah resiko dakwah. Ya kita anu diemutkeun ku Allah orang saja. Dina surat Al-Anfal ayat 30 tentang dakwah Nabi Muhammad. Surah Allah wa id yamkuru bika liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Ingat Muhammad nalika baheula jalma-jalma kafir Quraisy pernah nyieun makan, nyieun rencana jahat. Ti mimiti hayang menjarakeun anjeun, hayang maehan anjeun, hayang ngusir anjeun. Wayam kurun, dan terus mereka melakukan makar-makar itu kepadamu. Wayam kurullah, tapi Allah pun tidak pernah berhenti membuat makar kepada mereka. Wallahu khairul makirin, dan Allah lah sebaik-baiknya pembuat makar. Nah numutkeun ieu ayat Pak. Allah nyebatkan resikonya bagi siapapun mereka para mujahid dakwah itu, minimal mereka harus siap dipenjarakan, harus siap dibunuh, harus siap diusir. Itu yang dialami para nabi dulu, termasuk Nabi Muhammad.
Nabi pernah di penjaranya, Pak. Pernah di penjara. Di penjara asmukeun kana sel mantenya, Pak. Tapi pernah diboikot ke orang-orang Quraisy. Nabi dan sahabatnya tidak boleh bergaul dengan masyarakat yang lain. Asingkeun antak Muhammad, tidak ada muamalah. Sampai Nabi dan para sahabat menderita kelaparan. Bahasa kiwari mah diembargo. Itu. Tidak boleh bergaul. Nabi pernah diusir? Pernah. Sampai harus hijrah ke Thaif. Kemudian oleh orang-orang Thaif bukan disambut, Pak, malah disambit. Ya, dibaledogan, dibuburak ku barudak disebut Muhammad jalma gelo, Muhammad jalma gelo, Pak. Kemudian hijrah ke Habsyi Ethiopia sampai 2 balikan para sahabat. Terakhir beliau harus hijrah ke Madinah. Nabi pernah mau dibunuh, Pak? Tidak pernah berhenti, Pak, upaya pembunuhan kepada Rasulullah. Sampai paman Abu Thalib itu pasang badan lah. Sahawai nu boga karep hayang maeman Muhammad. Cik pas orang malengkahan heula ka urang. Satungtung aya keneh kuring mah tong wani-wani aranjeun ngaganggu Muhammad. Sampai terakhir menjelang Nabi hijrah pun upaya pembunuhan terhadap Rasul terus berlanjut. Pak Nabi wengian bade hijrah sareng sahabat Abu Bakar As-Siddiqnya, Pak bumina dikepung orang-orang kafir Quraisy teh. Dijagaan bisi Muhammad keluar, mun keluar urang ehan bade teh. Itu terus. Nah itulah risiko dakwah. Dan insya Allah Bapak Ibu, yang akan menghadapi risiko dakwah seperti ini bukan hanya para nabi, tapi akan dilanjutkan oleh siapa? Oleh pewarisnya. Siapa itu? Ulama. Maka ulama-ulama yang benar, ulama yang sebagai warasatul anbiya, mereka merasa punya tanggung jawab dan tugas untuk melakukan dakwah amar ma'ruf nahi munkar, dipastikan akan menghadapi resiko yang sama seperti yang dihadapi oleh para nabi, para rasul tadi, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, ayeuna aya Pak ulama di penjara aya lantaran ngadawahkeun Islam? Aya ulama anu dibunuh? Pak. Ulama anu diusir? Apa? Alasannya apa? Karena mereka berdakwah, Pak. Karena mereka melakukan tugas amar ma'ruf nahi munkar. Lantaran aranjeuna rajin gura-gura guanging curat carik, selalu menyampaikan kritik, Pak, terhadap kezaliman. Itu resiko. Kenapa mereka melakukan itu, Pak? Sabab lamun ngantep kadoliman, lamun ngantep kamunkaran, eta teh Pak dampak jeung akibatna lain ka jelema anu migawe dosana wungkul. Anu tidak berbuat dolim, tidak melakukan dosa, tidak melakukan kemaksiatan, Pak, sarua bakal nanggung akibatna, Pak. Itu yang menjadi alasan mereka tidak berhenti berdakwah. Henteu antepan, Pak. Teh cicing wae, lah asal ulah urang we gitu. Hiji lantaran aya parentah ti Nabi banyak apa itu? Man ra'a minkum munkaran fal yughayyirhu biyadihi wa illam yastati fa bilisanihi wa illam yastati fa biqalbihi. Saha anu ningali kamunkaran robah ku leungeunna. Leungeun sering diartikan kekuasaan, Pak. Kalau kita punya kuasa sebagai pejabat, sebagai aparat, gunakan dapat kekuasaan sebagai alat dakwah untuk menegakkan amar ma'ruf nahi munkar. Lamun teu bisa lewat tangan, lewat kekuasaan, pabilisani, kulisan atuh. Ulah eureun tah. Silih nasehatan, silih geungkeun, silih elingan, silih emutan. Jalmi-jalmi anu berbuat dosa jeung maksiat kamu diantep elingan, yen eta teh salah balik kana bener kulisan. Wa illam yastati fa biqalbi, lamun teu kulisan nya teu bisa gitu. Fa biqalbi ku hate atuh. Naon ku hate teh? Nya. Dina hati daripada urang misalna kababawa lantaran teu bisa guanggeun jauhan Pak dosa jeung maksiat. Jadi ulah pipilweun. Ngan saur Nabi dina hadis anu sanes Bapak Ibunya, lamun urang sakadar bisa mencegah kamunkaran ku hate, Pak. Sakadarnya teu pipilweun, ngajauhannya dan dengan alasan daripada kababawa, saur Nabi wa dzalika adaful iman. Eta teh salemah-lemahna iman.
Kunaon Pak orang yang mencegah kemunkaran dengan hatinya dianggap sebagai selemah-lemahnya iman? Da ari jalmi anu kuat iman mah Paknya. Kudu dilakonan tadi. Sok pilih rek ku kakawasaan namun sebagai penguasa minimal kulisan namun teu boga kawasa. Lain ku hate pada wah mah. Da ari kamunkaran mah lain pikeun diantep tapi kudu dirobah. Jadi lamun jalmi sakadar mencegah kemunkaran ku hate eta teh can ngarobah sabenerna mah, tapi cukup nyalametkeun dirina wungkul, can bisa nyalametkeun batur tina maksiat. Da kuduna mah kamaksiatan teh bisa nyalametkeun batur, nu maksiat sing jadi taat, anu munkar sing balik kana ma'ruf, anu kafir sing jadi iman, anu teu saleh sing jadi saleh. Ta eta ngarobah kamunkaran. Dan itu tidak mudah. Cicing wae lemah ya. Cicing wae lemah iman. Bahkan dina hadis anu saya menyebutkan lamun jelema ningali kamunkaran tapi cicing wae nya, ngajedog wae nya, diem bae nya. Itu disebut syaitonu akhros. Eta teh setan anu pego. Ya Pak. Lamun jelema ningali kamunkaran Pak disebut setan pego. Geus mah pego setan. Mending lamun malaikat pegonya Pak. Geus mah pego teu bisa ngomong setan deui eta teh. Jadi jelema anu cicing wae Pak ningali kamunkaran, kedzaliman, kecurangan dan sebagainya, cicing wae bari apa? Eta teh setan, pego. Nah, terus anu kadua, kenapa para ulama tidak pernah berhenti untuk melakukan tugas dakwah, Pak? Selain tanggung jawab itu akan menunjukkan kualitas iman tadi, dampak dari perbuatan dosa dan maksiat akan kena bukan hanya kepada pelakunya tapi juga kepada bukan pelaku tapi yang membiarkan kemunkaran ada di hadapan dirinya. Sering diuningatkan ayat ke-25 surat Al-Anfal ini. Wattaqu fitnatan la tusibannal ladzina zalamu minkum khassah. Sing sieun aranjeun kana fitnah. Ada ancaman siksa ti Allah. Anu eta azab ancaman siksa ti Allah tadi teh moal bakal kena ka jelema-jelema anu berbuat dolim nawungkul. Jadi ada orang yang bukan pelaku kedoliman, lain jalma anu jahat, bukan pelaku kemunkaran dan kemaksiatan, bahkan kasebutna Pak jalma soleh, ahli ibadah, tukang tahajud, tukang saum sunatnya, bolak-balik umroh misalnya Pak gitu. Tapi lamun ngantep dosa jeung maksiat sarua dosana. Bahasa urang mah Bapak Ibu teu tuah teu dosa. Teu mais teu meuleuh. Mais naon, Pak? Mais dosa. Jadi batur nu ngadahar nangkana, nu ngarasakeun amisna, ngambeus seungitna, urang mah kabagian getahna raos teh Pak. Raos kudu nanggung resiko kejahatan batur. Itulah Indonesia hari ini Pak. Nasib urang siga ayeuna Pak. Harga-harga mararahannya Pak. Hutang negara beuki nambahan itu. Aya nu mayar hutang saha Pak? Tuh pan pajak cenana raeknya. Harga-harga maralah. Jangan nutupan naon eta teh? Nutupan kerugian, Pak. Anu ngarugikeunana saha? Koruptor. Dalam nagara urang Pak teh dikorup, urang teh kudu beunghar, Pak. Kudu ulah aya anu miskin, kudu ulah aya anu nganggur, kudu ulah aya orang-orang yang tidak bisa mendapatkan pendidikan yang layak. Kan gitu. Negara urang teh kudu nama ulah boga hutang Pak, lamun ulah korupsi mah nya. Itu. Sok sanajan lamun nyaritakeun kajahatan, kamunkaran, kamaksiatan satungtung aya kene setan mah moal bisa leungit artinya Pak moal. Termasuk korupsi we moal bisa leungit Pak moal. Tapi minimal ketikanya orang-orang peduli dengan kejahatan, korupsi dibasmi, minimal korupsi teh moal loba teuing siga ayeuna. Karena ya nama Pak jalma korupsi teh dianggap biasanya maling duit 270 hiji triliun oge dianggap biasa. Pan gitu. Orang itu korupsi biasa, itu biasa. Ya biasa.
Geuning teu payun Pak Mahfud pernah bercerita, Pak, tambang emas di Papua kalau dikelola dengan benar itu, gitu. Lamun diurus bener, Pak, ngurusna bener, sanajan diurus ku batur tapi bagi hasilna sing bener wae cenah gitu. Maka bangsa Indonesia itu masing-masing kepala itu punya jatah bulanan, boga gaji bulanan saurangna 25 juta. Eta teh tina emas unggul can timahnya nu kamari pika 270 hiji tirun dikorupsina sakitu Pak anu nyasana sabaraha loba keneh eta teh lamun dikorupsi sakitu nu nyasana loba keneh Pak eta. Nah kenapa negara kita semakin carut-marut seperti ini Pak? Itu karena kemunkaran, kemaksiatan, kejahatan dibiarkan. Makanya ada ungkapan kejahatan merajalela itu bukan karena banyaknya orang-orang yang jahat Pak, tapi diamnya orang-orang yang baik. Cicing Pak anu balangan teh nu apal hukumnya tidak pernah mau menegakkan hukum, nu apal salah tidak pernah mau menilai itu salah. Bahkan terkesan lamun teu ngabela anu salah cicing we gitu Pak eta. Pan ka Bandungan ku urang mah kan. Kadang si muring sok rajan bingung di urang teh Pak, lain eueuh jelema anu palinter nu ngarti hukum tapi anu salah dianggap bener diantep, nu bener disalahkeun diantep Pak eta. Padahal mereka orang-orang yang baik. Tamatak meureun ieu. Lamun kondisi negeri kita seperti hari ini ya itu dampaknya resikonya. Sering diibaratkannya Pak, negara orang teh siga kapal anu bocor tuh, anu molongoanana saurang tapi nu jadi korbanna saha? Kabehan pan kitu banyak itu. Membiarkan kemunkaran itu seperti orang yang melubangi sebuah kapal di tengah lautan, nu molongoanana saurang nyabu nu jadi korbanna saha? Kabehan. Tamatak lamun jelema ngetep kemunkaran tah siga kitu. Moal mungkin nu molongan kapal nu tiralep sorangan moal Pak kabehan sapangeusik kapal. Nah itulah tugas kita sebagai kaum muslimin sampai hari ini tidak boleh berhenti. Ya bakal ditaros Pak lamun urang cicing wae teh ini bakal ditaros. Matak dulu ada sebagian dari ulama Bani Israel itu yang tidak pernah berhenti berdakwah walaupun mereka tahu orang-orang yang didakwahi teh mustahil bakal bener gitu nya. Kadang orang dakwah teh sakapeung sok bosenan nya Pak. Lah cenah si eta mah geus moal bener teu kudu diajak capek-capek lah. Ya moal waras man itu. Geus we antep gitu. Surat Al-A'raf 164. Allah meninggalkan wa ayat qalat ummatun minhum lima ta'iduna qaumanillahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum adaban syadidan qalu ma'dziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Dan ketika ada sebagian di antara mereka yang berkata kepada temannya, lima ta'izuna kauman, kenapa kalian terus-terusan menyampaikan nasihatnya, ngelingan, memperingatkan, ngageuingkeun, ngagenggeureuhkeun, ngadakwahan eta jelema cenah. Padahal geus puguh eta jelema teh muhlikuhum au mu'azzibuhum adaban syadida. Geus puguh ku kalakuan teh geus pasti bakal meunang siksa Allah. Lamun urang mah Pak jelema saking dosa jeung maksiatna jiga ieu jelema tapi nanahaeun we kitu nya. Disiksa ayeuna keneh ge geus pantes meunang azab Allah teh. Nah, aya jalmi panyarita kunaon cenah anjeun terus we masih nasihat ka jelema siga kitu. Geus puguh kalakuan kitu moal pi benereun si eta mah antep lah ka capek-capek. Kumaha ngawalarna Pak? Ma'dziratan ila rabbikum. Saya tidak akan pernah berhenti berdakwah. Saya tidak akan pernah berhenti melakukan amar ma'ruf nahi munkar. Saya tidak akan pernah berhenti mengingatkan mereka dari dosa dan maksiat. Naon sababna? Satu, ma'dziratan ila rabbikum. Ini salah satu bahan hujah saya di hadapan Allah. Bisa Allah nanya ka kuring gawe naon cenah anjeun ningali munkar jeung maksiat aya hareupeun maneh cicing bae. Henteu ya Allah. Ma'dzirah ini alasan kami di hadapan Allah bahwa kami tidak pernah diam melihat kecurangan di negeri ini. Terus disampaikan Pak. Itu adalah munkar, itu adalah kejahatan. Ma'dzirah bisi ditaros ku Allah. Cicing bae. Anu kadua wala allahum yattaqun.
Sugan we cenah ari terus-terusan dielingan mah aya karep manehna teh bisa narima pepeling da sahanu nyangkanya Pak. Sahanu apa? Hidayah mah kagungan Allah. Jadi ulah gampang memponis kena-kena eta jelema jahat maksiat nepi ka dianggap geus ngabatu marobah ceuk saha. Leukeunnan mudah-mudahan we takwa. Cek bahasa Sunda mah cikaraca ninggal batu laun-laun jadi deket tuh batu we nu teas. Pan batu teh Pak gambaran orang yang tidak mudah untuk diingatkan. Bani Israel baru orang Yahudi pan hatena teas Pak. Kalau diibaratkan siga batunya. Summa qasat qulubukum mim ba'di dzalika fahya kal hijarah. Teasna hate marane hese narima papeling teh siga batu keras. Mun bahasa orang mah hulu nu siga batu teh nya Pak. Bahasa orang mah hate nu siga batu teh. Qasat qulubuhum. Nah, bahasa orang mah qasat ru'usukum. Ya. Kepala batu jadi. Nah, jelema anu heuras hese dielingan pan berkepala batu teh. Gede hulu. Nah, itu. Nah, tapi bagi orang-orang yang terus berdakwah Pak tidak pernah berhenti, punya semangat dakwah karena merasa tanggung jawab, tidak akan dibiarkan. Nah, sebabna salian tieu jadi bahan pertanggungjawaban di hadapan Allah. Mudah-mudahan we atunya meureun saminggu sakali diajakan ngaji mah meureun nya. Aya ngaleah hate teh. Teh Bapak Ibu ikhwat ieu mah sebuah ilustrasi yang sangat menggugah hati yang disampaikan oleh Syekh Yunus Yusuf. Ternyata orang bisa mengambil pelajaran. Orang disebut jahat, orang disebut biadab, orang disebut dolim, orang disebut sadis itu Pak, bukan hanya pelaku kejahatan. Bahkan ada orang yang tidak berbuat jahat bisa lebih jahat daripada pelaku kejahatan itu sendiri. Siapa? Orang yang diam, tidak pernah mau membahas. Bagi yang akan donasi untuk menyumbang berupa uang ataupun doa, silakan nanti ke depan. Biasanya ibu-ibu yang paling berminat, saya dari ibu dari 100.000, 200.000, monggo diterusin. Ustaz, satu saja pertanyaan, pembunuhan di Indonesia sekarang sedang marak pembunuhan. Dari pembunuhan masuk ke Koper, pembunuhan anak SD kemarin di Bogor, dan terakhir di desa Cisondro dengan mutilasi. Karena dengan alasan stres, karena dia punya utang ratusan juta akibat anaknya suka bermain judi online. Mohon penjelasan apakah membunuh karena stres tidak ada hubungan atau bagaimana Pak Ustaz? Ya. Stres apa gelo Pak? Pan lamun jalmi bisa bebas tina tuntutan hukum tepat tilunya. Hiji anu kulem, dua nu can balik, tilu nu gelo. Mata geuning baheula marak kasus-kasus pembunuhan ya Pak geuning. Termasuk anu maihan ustad ajengan itu. Kemudian mereka diputihkan pada dituntutan itu. Alasan naon? Sieu mah jelema gelo. Aman Pak. Lamun ngaku gelo aman. Tah, tapi nu kamari stresnya, apakah mereka bisa lepas dari tuntutan hukum? Nah, kan nanti ahli hukum yang akan menilai apakah stres semua gelo termasuk gelo atau henteu gitu. Nah, jadi Islam memandangnya pembunuhan itu sebuah dosa yang sangat besar, ya Pak. Islam memandang membunuh kejahatan pidana sampai menghilangkan nyawa itu termasuk dosa yang sangat besar. Alasannya apa? Satu, orang yang membunuh itu hukumannya itu harus dibunuh lagi. Penilaian Islam gitu. Cek Islam anu maihan teh sanes dipenjara Pak. Tapi dibunuh deh. Gitu. Kalaupun nanti misalnya orang yang dituntut harus dibunuh lagi dikisos itu. Kemudian ahli warisnya tidak mau menuntut, itu kan bukan berarti bebas dari tuntutan. Cek Islam lamun teu dikisos maka harus bayar diat. Dia teh dendana sabara 100 onta. Terus anu kadua, kenapa dosa membunuh termasuk dosa besar? Pelaku pembunuhan dosanya apa sanksinya itu lain kan di akhirat Pak, di neraka.
ayeuna keneh kudu dihukuman lewat kisos itu. Henteu nungguan neraka apa ayeuna kudu dihukuman. Nah, bahkan nanti bab kisos Islam sangat rinci. Kisos itu bukan hanya berkaitan dengan nyawanya, Pak. Dina surat Al-Maidah ayat ka 45 komentar lepat. Wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal uduna bil uduni wasinna bisini wal juruha qisas. Kami geus tetepkeun aturan untuk melakukan hukuman balasan alias qisas. An-nafsa bin nafsi, nyawa dibayar nyawa, wal anfa bil anfi, pangamung dibayar pangambungnya, wal aina bil ain, soca dibayar soca, uduna bil udun, cepil dibayar cepilnya, sinna bis sini, waos dibayar waosnya, wal juruha qisas, setiap luka itu ada qisasnya. Jadi bukan hanya bagi pelaku pembunuhan yang menghilangkan nyawa, Pak. Lamun orang didolim ku baturnya, ditenggel, nepi ka-nya, irung bubuk, Pak, bubuk kendi irungna. Nepi ka coplok waos 5, coplok kendi waos 5, Pak. Digegel ceuli nepi ka rawingnya, Pak, gegel deui ceulina sing mikrisan deui lah. Itulah qisas, Pak. Wal juruha qisas, setiap luka ada qisasnya. Baik. Nah, terus yang ketiga, alasan kenapa pembunuhan dalam Islam termasuk dosa besar. Islam memandang siapa orang yang menghilangkan satu nyawa itu sama dengan menghilangkan seluruh nyawa manusia di muka bumi ini. Al-Maidah 32. Annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatalan nasa jami'an. Orang yang membunuh atau melakukan kerusakan itu sama dengan qatalan nasa jami'a, menghilangkan nyawa seluruh umat manusia di muka bumi ini. Nah, di urang, Pak, semaraknya kejahatan-kejahatan pembunuhan, menghilangkan nyawa, bahkan urusan-urusan sepele di luar stres pun banyak, Pak. Parebut lahan parkir, saling bayahan, saling bunuh. Cek paribasa parebut dia duit sabaraha ribunya, Pak. Lain miliaran, lain triliunan silih paehan eta teh. Kenapa begitu mudah nyawa dihilangkan? Sebab tidak ada hukuman yang membuat pelaku kejahatan itu jerak. Di urang sakadar di penjaranya, Pak, pelaku kejahatan teh di penjara. Padahal memang awalnya mah Bapak Ibu namina penjara teh, Pak, yang membuat jerak eta teh nya. Penjara teh penjeraan. Tempat supaya orang-orang yang melakukan kejahatan nalika dikerem dinasehat, Pak, jadi jerak, jadi kapok, ginggiapeun. Tapi ternyata fakta membuktikan penjara tidak membuat jerak pelaku kejahatan. Sarua, Pak, kejahatan korupsinya. Pancek Islam anu korupsi teh lain di penjara kuduna mah. Tapi kumaha? Ditek-tek leungeunna. Pak, dina Islam, Bu, maling duit saparapat dinar eta teh nisab nepi ka cukup nu maling ditek-tek leungeunna saparapat dinar teh pah teu nepi ka 1 juta acan. Itu teu nepi ka 1 juta kisaran lamun ayeuna saparapat dinar itu 600-700 ribuan lah. Maling duit teu nepi ka 1 juta nya ditek-tek leungeunna lamun 270 triliun ditek-tek naonna. Dimutilasi segala macam gitu. Nah, jadi kenapa kejahatan merajalela? Pak, karena tidak ada hukuman yang membuat jerak. Di Cina, Pak, korupsi dibunuh. Ya, digantung, Pak. Eta teh negeri komunis, bisa meminimalisir. Sanajan tadi kejahatan tidak akan pernah hilang, Pak, tidak akan pernah hilang kejahatan. Nepi kapoe kiamat ge moal leungit dan namina ma'ruf munkar mah aya wae nya, Pak. Itu. Tapi minimal dengan ditegakkan hukum yang membuat jerak, mereka para pelaku kejahatan akan berpikir berulang kali, bisa diminimalisir. Korupsi moal leungit, kejahatan pembunuhan moal leungit, tapi lamun aya hukuman yang membuat mereka jerak, minimal orang menahan diri dari melakukan kejahatan-kejahatan itu. Di Saudi wae nya, Pak, yang diterapkan hukum qisas Islam itu tetap aja, Pak. Aya pelaku kejahatan teh. Matak aya hukuman qisas, aya masjid qisasnya itu. Eta berarti aya. Tapi nya
tidak semarak seperti di negara-negara yang tidak ada hukuman itu. Dah gitu.